ayo enggal. Santan ngering jeng amangnya ke masjid ngering ngaos jeng barudak. Assalamualaikum Pak Haji. Kalau berdala, mamang beda nggak beda gelak. Besok aram didi ya. Mun ada sana santos asar. Badan ngiringan. Ya segitu. Lagi hayu. Ya sudah ya nabi temiri. Nah. Abang dia jeng lagi, dia menjadi dia kumaha. Terus uih, gening di dia kene, terus pada maghrib ya. Oh, ya
satu, Egi mengenalah sampai satu. Di senario itu ulin. Hari libur sekolah iraha, sana teka mama jeng ade. Keras alit di beres. Ya, geus jadi. Naon eta mang? Bakyak batok sok cobaan gerak. Kumaha cara mana? Iya, ya. Alusnya sok cobaan gerak. Cok, etana kena diang itu kena sampaian kena cepungan tarina terus mau panasin bareng jeng lengka ya. Terus cok, tinggal mangkaturanya. Oh, naon eta A? Bakyak batok. Geuning bisa mapanggil eta A? Bisa, bade nyobaan. Oyong. Ya, carana cepungan yeuna. Sebetkeun kana eta hiji deui. Sareng sing bareng jeung lengkah. Hoyong ih A nu siga kieu abi ge didamelkeun ku Mang Ari atuh abi hoyong A mun anjing ku abi bejakeun ka Mang Ari asik anjing abi ka dieu deui nya A dadah dadah Mang tadi Ahmad ngiring Amang jeung abi terus saya ngadamelkeun bakyak batok. Mohon, anjing cong ada mal. Nah, no Ahmad geus jadi. Tah, dak nu kieu baki akeun kamari urang caritakeun teh. Oh, A abi oge hoyong A nu kitu. Kasiapnya cong mah lombana. 1 2